Ya bade. Hei. Teh Ria di mana nya? Cikancung. Upami bade ka sawah lega ka mana? Modus. Di dieu euy. Saiki kowe neng di kowe lali opo dasareng lali marai. Oke cuy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita non rip, kita nyoride. Kali ini gue ditemenin sama kameramen aja, dan kita nyoba nyari ide ke sawah. Cuacana enakan nih, sore mah tiis. Sawah awuh ieu teh saha euy? Kadieu ngahaja. Ayo di ditu atuh dihareup. Oke, bakal ke dia, dia simpir lah. Teh Ria di mananya? Cikancung, upami bade ke sawah lega ke mana? Modus. Tapi kene? Sekedik deh. Oh, iya, abi nyasar di Bandung. Iya. Aslina. Di Bandung abi nyasar. Aduh. Buntennya. Hah? Eta di nanti di masjid geningan. Di masjid. Heeh. Maju rek nyokot. Naon tadi teh? Oh. Loba nu apel guysnya euy. Loba nu pacaran euy, guys. Sama Raluki. Huh? Oh, batang. Aing mah batang, guys. Pokoknya jangan lupa buat subscribe. Karena subscribe itu gratis, guys. Tidak dipungut biaya, anjay. Banyak yang nongkrong guys di sawah-sawah guys. Nih, bagi pada foto-foto guys. Balik deh Rip ah. Sepi kah dia mah? Hah? Oh. Alah capek guys eh. Lumayan rame euy nu nongkrong. Loba siraru deh. Aya gening. Anjir. Mang Firman menang euy. Ye. Menang hiji. Aduh. Nah kembar ya teh, kembar. Gini mirip. Gara randeng naon.
menang cel kenalan atuh. Eta mana sweater gitu-gitu di kia-kia sarua sweater. Hah? Mau lebaran heula? Ye. Di mana ya teh? Tembar ya teh. Oh, penganan. Pengen asa mirip-mirip di mana gitu. Ah. Ya bade. Stiker. Ayo. Di subscribe-nya. Di dia tuh isinan santai we. Cel itu aja kobrol cel. Jangan lupa subscribe. Tapal ke? Taya. Hayo. Sombong amat. Mungan eh. Rewasan si Aeta cina. Padahal mah santuenya dah ieu mah neangan konten. Hah? Oh. Sieuneun itu mah. Guys, pindah tempat, guys. Karena yang tadi mah agak-agak sempit. Kasihan juga buat yang lewat. Di dia euy. Si Arif dikang ngajengkang euy. Kaget meureun. Tuh pan di dia melega. Beda. Rada enakeun. Pelenting kan. Gak jeleng kan gak sawah. Aduh. Angkat weh, dua lana tujuk jam. Eta penyonteng. Eta parkir, aduh. Setang lah kan ditukun lah, gitu tah. Si goblok. Goblok. Imet asa jangkrak euy. Duaeun ieu mah cel. Duaeun. Jangkrakna. Ka mana ieu sawareh deui euy? Di dieu we. Ngepermainkeun wae nya. Hengki ih, talian ku karet. Ya oke ya we tuh ngabuburit mengisi kekosongan waktu. Lain mentadi teh kamang otang euy bejaan tuh puyuh ngajajar. Oh. Tadi kita di ditu loba beleter. Geus we nya geus nepi ka dieu we nya urang baralik ayeuna mah. Heuh, teu aya. Cel foto lah cel.